Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana ilaihi tariqan wa sabila wa aqama lana ala ma'rifatihi burhanan wa dalila. Wa ba'atha ilayna Muhammad ibn Abdillahi mu'allaman wa rasula sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa asila amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfikuna fis sarai wad darai wal kadhimina al ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kanat li ahihi indahu madlamatun fi irdin aw malin fal yastahlilhu al yawma qabla an la yakuna dinarun wala dirham, fa in kana lahu amalun yuhadu bi qadri madlamati wa illa uhida min sayyati sahibihi fahumila alai, wa illam ya'lamhul mustahiqqa wajaba i'lamuhu illa in kana yuhabu ziyadatul ghaibi law alama, fa innahu yas'alullaha ayyardiyahu lahu ma'at tadarru'i wal istighfar. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi, anu Gusti mabdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat, sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpalah anu mulya. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotillah, karidoan di Allah Subhanahu wa taala yang bahagia anu abadi, nyaeta bahagia di akhirat. Sejak ngahirup-hirup kana agama Islam, syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari kana ilmu pengetahuan. Mugia samulina urang di ieu mahpalah kenging ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khatimah, di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusima abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jaleran masih kene aya dina sasi Sawal, dina situasi Idul Fitri, kukituna dina ieu waktos urang nguningakeun Idul Fitri. Oge pangawasan dina ieu waktos, pangawasan anu munggaran dina sabada libur panjang leres mohon. Nyanaon ari Idul Fitri? Idul Fitri eta terdiri tina dua kata, kahiji kata id, kadua kata al-fitr. Lapan id diidopatkeun kana kalimah al-fitri, janten Idul Fitri. Upami diharkatan mah rokna Idul Fitri. Nyanaon ari hartosna id? Hartosna id teh kembali. Nyanaon hartosna al-fitri? Hartosna al-fitri teh suci. Janten Idul Fitri teh hartosna kembali kana suci, suci deui, bersih deui, bersih deui. Naon margina numawi disebat aid? Menurut sebahagian ulama, numawi disebat aid
idda eta ma'hudun minal aud, dicandak tina kata aud. Ada ya'udu audan, hartosna teh balik deui kembali. Naon margina numawi disebat id, litakarurihi wa audihi kulla amin. Karena eta dinten, eta kabagjaan, eta kabahagiaan, eta anugrah, kembali deui, terjadi deui, terulang deui, dina setiap tahun. Leres. Henteu ngan saukur sakali, tapi setiap tahun teh aya deui, datang deui, torojo deui, sumping deui, kembali deui, balik deui. Eta numawi disebat aid. Menurut sebahagian ulama, numawi disebat aid li annallaha ta'ala ya'udu ala ibadihi fihi bisurur. Margi Allah Subhanahu wa ta'ala kembali deui, balik deui ka hamba-hambana dina eta dinten, dina eta waktos, kalayan kabingahan. Setiap boboran bungah luar biasa, kacida pisan naona bungahna leres teu rek teu bungah kumaha atuh, sagala rupa weuteuh, sagala rupa aya nya, imah weuteuh encet-encetna wae mah, kopeah weuteuh nu tadina geus panen teh nya, samping weuteuh nya THR. Daraos kene THR atuh. Kopeah weuteuh meunang pamasihan ti si itu. Leres. Baju weuteuh meunang pamasihan ti si eta. Leres. Sinjang weuteuh meunang pamasihan ti si anu. Leres. Teu kudu ka kota heula, aprak-aprakan tuwur tawar henteu gratis. Ngan anu panghebatna pisan, manu mere THR-na. Leres. Mudah-mudahan we ingkin mah urang nu masihanana sanes dipasihan we hanteum nya. Leres. Jadi dipasihan kedah ditarima, kedah ditampi nya. Ada narimakeun teh eta teh idhorus surur, ngabingahkeun ka jalmi anu naona masihanana. Urang dipasihan ku seseorang, ditarimakeun tika disuhun teh atur nuhun bari kitu teh nya, disuhun gitu. Da bungaan hayang mere deui, moal nungguan lebaran henteu mah hayang unggal poe mere ka si eta genah narimana. Ieu mah dibere teh hare-hare jieun teu butuh teh deui. Nya teu nuhun-nuhun acan hare-hare we dicokot deui ku leungeun kede, eta mah warah lega apa. Leres teu? Kadang-kadang aya nu dibere leuwih gede naonana ganjarana tibatan anu naon? Anu mere. Leres. Reka ondangan urang teh da aya nu nikah di paling ditunya dinten tadi teh. Pan meureunan dahar dinu hajatan mah jeung daging, leres teu? Ngalangkung ka sisi jalan aya nini-nini megat, ujang-ujang tuang heula nini ngahaja, da bejana ujang bade ngalangkung cenah nya diakeun tu pais oncom jeung pais teri wegahwan dina hatenya, jauh pangkatna jeung daging sapi mah jeung dinu hajat mah sagala aya parasmana. Segurang teh hatur nuhun ini nuhun pisan kacida ieu na. Kalintang pisan bingahna. Itu mung abdi ngejar waktos bade ka nu naon heula, hajat heula, dinu hajat teh teu dahar da inget ka si nini nya. Dahar teh jeung pais teri, pais oncom. Ha teu narimakeun ka si nini.
kan geus dakar naon dakar bisa leuwih gede eta pahalana tibatan nu naon anu mere da urang mah teu hayang atuh dahar jeung teri teh unggal poe jeung nu kitu mah bawa jeung oncom kitu mah teu pati beuki-beuki aja tapi ditarimakeun teu pati beuki oge dipaksakeun ngabungakeun kana naon anu mere kana mere nepi ka tadi dinu hajat teu naon teu dahar sakitu sagala aya leres sumuh nya. Jadi urang teh mere kudu dibere ulah nampi leres ngan nu langkung hebat mah urang nu naon nu mere kitu. Jadi narimakeun kana pamere batur mah kudu nu ulah mah hayang dinaon dibere ya mah hirup dengan hayang dibere we ka batur teh nanyakeun THR we padahal nanyakeun teh teh kan menang THR can di abdi masih kerasa ur lagi di abdi ayah gitu nya mohon bunga dah lebaran mah lebaran leres nepi ka budak jauh nu anggang datang nepi ka anu nyaba maksa-maksakeun sanajan bari macet da sugem macet ge nepi ka imah teh bisa pulang naon kampung bunga teh kacida kacida naon na. Bunga bunga na ta eta kajadian teh terulang deui nu mawi disebat naon leres satu boga na oge lebaran mah ayahnya satu boga na oge hese jaman ayeuna lebaran teu ganti naon baju ari menang pamere mah tangtu aya aya wae nya leres sumuhun ta eta teh terulang deui nu mawi disebat naon menurut sebahagian ulama nu mawi disebat aid margi adu min ta'atillahi ila ta'atir rasul nginjak kana sasi sawal teh kembali tina taat ka Allah kana taat ka Rasulullah. Mana taat ka Allah ngalaksanakeun saum Ramadan. Da saum Ramadan eta langsung diperintahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei jalma-jalma anu arariman ka Allah iman ka poe kiamah dipardukeun kanggo aranjeun saum Ramadan sapertos tos dipardukeunana saum Ramadan ka jalmi-jalmi anu sateu acan aranjeun malah mandar aranjeun takwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala itu leres nginjak kana sasih naon Syawal kembali tina taat ka Allah teh kana taat ka Rasulullah. Mana taat ka Rasulullah nyaeta ngalaksanakeun saum genep dinten tina sasih Syawal. Da saum genep dinten tina sasih Syawal eta ngagubuh kana anjuran Rasulullah di antawisna saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam man soma yauma ramadana fa atsbahu bisittim min syawalin fa ka'annama soma dahra kullaha. Sahabat jalma anu saum dina sasih Ramadan salajengna dituturkeun ku ngalaksanakeun saum genep dinten dina sasih Syawal seakan-akan tos ngalaksanakeun saum sataun campleng. Margi amal ibadah umat Gusti Rasul mah dilipat gandakeun 10 naonan tikelan. Berarti ngalaksanakeun saum Ramadan sasasi teh sarua eujeung ngalaksanakeun saum 10 sasi. Leres. Ngalaksanakeun saum genep dinten dina sasi Syawal sarua eujeung ngalaksanakeun saum 60 dinten. 60 dinten teh 2 sasi. Sareng 10 sasi berarti 12 sasi. 12 sasi teh sanaon? Sataun. Leres. Oke, wa minal faridoti ila sunnah. Kembali tina fardu kana naon?
karena sunat. Kembali tina pardu karena sun, karena sunat. Ya. Mana pardu? Nyata saum Ramadan. Sakumaha ayat nu tadi sahur Allah Subhanahu wa taala kutiba alaikumus siam dipardukeun kanggo aranjeun saum Ramadan. Seep sasi Ramadan kembali tina pardu teh kana sunat sabab saum sa lianti saum Ramadan eta sadayana sunat. Da saum sa lianti saum Ramadan eta teu aya saum pardu. Ari salianti ngodoan sasi Ramadan mah, ari salianti dinadarkeun mah, ari salianti saum kafarat mah, atanapi saum istisqo anu opat dinten anu dipiwaran ku saha ku imam leres. Salianti eta sadayana saum teh sunat leres. Mohon teh aya saum fardu salianti nu tadi teh nya. Di antawisna nu sunat teh saum naon nyawalan eta hukumna sunat. Menurut sebahagian ulama nu mawi disebat Idul Fitri hartosna kembali kana suci li'annahum adu ila mislima kanu alaihi minat thaharah. Margi jami'il muslimin dinasabada ngalangkungan sasih Ramadan. Bari Ramadana dianggo ngalaksanakeun warnaning ibadah. Bari ibadahna bener. Leres. Ibadahna bener. Kanyahoan ibadah bener jeung teu bener, kanyahoan ibadah teh jadi jeung teu jadi. Teu jadi ku naon? Ku ilmu. Leres. Babacana teu balek berarti teu bener. Hari nyaho mah tangtu robahkeun sing balik sing ajreun. Dina rukun-rukun waya tumanina teu tumanina. Oh berarti ceuk urang teu bener. Omean lain ngantep dina teu bener. Nya. Ilmu fikih teh ilmu sangkan bener naon? Ibadah. Ilmu keur nganyahokeun bener jeung teu benerna ibadah. Sah jeung teu sahna naon? Ibadah leres. Ku ilmu fikih tiasa kauninga bahwa ibadah seseorang teh sah atanapi henteu, bener atanapi henteu, leres atanapi henteu, jadi atanapi henteu. Ilmu fikih eta ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana sangkan urang nganyahokeun bahwa ibadah urang teh ditarima atau henteu? Urang kudu nganyahokeun syarat ditarimana amal ibadah. Anu seueur naya sabaraha teh? Opat. Leres. Eta mah ilmu tasawuf, ilmu kanggo nguningakeun kana ibadah seseorang teh ditampi atau tapi henteu ku Allah Subhanahu wa taala. Syaratna teh opat. Hiji ikhlas. Ikhlas tasawuf. Kadua nu didahar jeung nu dileueut nu dipake teh halal. Katilu hadir hate. Teu malaweung keur ibadah teh. Hadir hate teh. Kaopat henteu ujub. Henteu wah ngarasa loba naon? Amal, loba ibadah. Ujub da ajib ku diri sorang, ngarasa reus ku diri sorangan loba naon? Amal, loba bakti, loba jasa, eta leres. So, aya ning jelema teh mun teh ku sayah mah. Urang lain batur, urang kadang-kadang sok kitu. Tangudan beburunya engalan. Eta ngahapus kana naon? Amal, akibatkeun amal teh kacape-cape eueuh hartina, eueuh gunana moal ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi ajalame anu nyebatkeun asa anu apal jadi jeung teu jadina amal ibadah, ditarima jeung teu ditarima na amal ibadah urang, eta mah jalma anu teu ngarti we teh nya. Nya leres.
Ari mempelajari kana ilmu fikih mah terang bahwa salat seseorang teh rek salat urang atau salat batur batal atau henteu sah atau napi henteu mana sah-sah na. Aya pembatalanna na, aya rukunna. Leres. Aya syarat sahna. Satu acara naon ge syarat sahna heula. Nuju salat brot hitut. Apa-apa lah dekatnya anu belajar kana ilmu fikih mah batal salat urang teh. Ini teh wayahna kudu wudu deui. Ari nu teu terang kana ilmu fikih betul ya mah deunan. Akhirnya ada teu apalin ieu mah teu oge. Teu apalin hitut urang. Nginjak kana sasi sawal teh kembali deui kana sifat asal kajadian eta jalmi nyaeta kembali kana sifat murangkalih anu nembe dilahirkeun. Nya kumaha ari murangkalih anu nembe dilahirkeun diwuningakeun dina hadis kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam. Ari setiap anu dilahirkeun teh eta dilahirkeun netepan kana kasucianna Islam. Leres. Jadi nginjak kana sasi sawal teh suci deui, bersih deui, numawi disebat Idul Fitri. Suci naon? Ya suci dohir, suci naon? Batin. Pan Idul Fitri teh kudu suci teh kabehanana sagala-galana. Leres. Mana suci dohir? 10 hal, 10 macam kudu suci teh kudu bersih teh. Nyata lima dina mastaka, lima dina salir, salira. Mana lima dina mastaka? Kahiji, kedah kekemes, ulah nepika, poinan lebaran teh bau naga, bau cubruk, bau sepit. Baham teh, batu dika ripu. Nya, ngobrol deget, itu dah. Kaya bos wae. Kedah mat-matoh, kekemes. Kedua istinsak nyingsrik cai kana pangambung, pangambung urang teh bersihan, ulah nepi ka ngererak dina irung teh nya. Baham ngerak urut dahdai, irung ngerak urut. Ah, nyaeta pian caritakeun kitu mah nya. Ulah nepi ka kitu bersihan. Baham naon? Pangambung. Katilu siwak nyikat waos utamina kunaon kayuan kayu arok teu aya manaon we nu tiasa ngaleungitkeun kana kokotor nu aya dina waos nu aya dina baham. Leres. Sumuhun asa ulah ku anggota badan urang we. Lajeng ka opatna pasus sarib ngadaung kana kumis. Kumis teh urang nepi ka rames beus. Nya teu puguh naon? Kitu daung kumis teh rapihkeun. Lajeng ngarapikeun jenggot kalimana urang nepi ka rames beus teu pararuguh teu beraturan. Nya sing rapi sing pantes. Lebaran teh pamun teu urang teh nya. Apan memeh nanaon teh pamun teu heula meureunna. Teu nu katingal mah pamun teu nu sanes teu katingal. Lajeng lima dina salir salira. Mana nu lima dina salira teh? Pertama halqul ana nyukuran naon? Bulu tengah, bulu hanap. Bulu hanap di cukuran. Jadi lebaran wajah baru. Nya. Lajeng natful ibti nyabutan bulu kel, bulu kelek cabutan. Lajeng katiluna taklimul azpar ngeretanku kuku. Lajeng kaopatna istinja bersihan palawangan payun, palawangan pengker teh. Nya boboran teh. Nadi urang ngomong mungkin di urang mah teu aya. Ini we se cai mah pan tiasa wae. Dadang rat nya. Kudu ge ku tayamum. Tah, paksakeun boboran mah nya. Boboran mah paksakeun ulah nepi ka rametek bujur teh nya.
gitu. Dia saya apa gitu dipeper pan meureunan. Nya. Maksudna bujur teh keron salawe da ari dina bujur mah teu tiasa dipeper. Datos pinah nya. Tina tempat kaluarna. Lajeng kalimana upami teu acan dihitan tah kesempetan dihitan. Dongkap sasih naon teh? Syawal teh, boboran teh, leres. Jadi bersih dohir teh tina rereged, tina kokotor. Mana bersih batin tina naon? Bersih batin mah tina warnaning dos, dosa. Dosa naon? Ya, dosa anu langsung berhubungan ka Allah Subhanahu wa taala nu disebut hablum minal minallah. Leres. Dosa anu langsung berhubungan ka Allah Subhanahu wa taala eta tiasa dihapus ku warnaning ibadah dina sapapanjangna sasi Ramadan. Saena mah tobat heulah nya. Ramadan teh tobat. Menta pangampura ka Allah. Rumasa dina sabelas sasi teh urang teh seueur dosa ngagugu wae ka setan. Ngagugu nafsu mumbar naon amarah kabujuk rayu usaha ku setan. Tah ayeuna mangpang mengpeung piraku urang rek ibadah ka Allah. Ngadeuheus ka Allah. Kayaan kotor urang teh tobat heula nya istighfar ngalanggengkeun istighfar dongkap sasi naon teh Ramadan teh tingkatkeun sagala rupa aktivitas amal ibadah dinyakeun pake amalna meunang belajar teh saumna nyaan leres-leres singkahan warnaning padorakaan warnaning pamaksiatan danu ditikal-tikal teh lain pahala unggul mamala oge dosa ditikal-tikal ku Allah dilipat gandakeun piraku sasi anu mulia dipake naon dosa ieu mah dimasigit gaple bari duitan deui pantes teu jadi pahalana dilaksanakeun dina tempat mulia teh bertingkah nya salat amal ibadah nu sanesna maksiatna dilaksanakeun dina tempat anu mulia teh ditingkatkeun naonana dosana teh kitu dina waktos mulia oge sami kitu nya singkahan rupa-rupa pamaksiatan tobatan tinggalkeun sesali nagura taneuh moal deui-deui niat urang miceun kana dosa moal ngabuar deui kana eta dosa muka lambaran naon baru ditingkatkeun sagala rupa aktivitas amal ibadah teh nu parduna nu sunatna ditutup ku ngalaksanakeun naon zakat fitrah sumping sasih naon teta sawal teh zakat fitrah sawawengi takbir mursal awal dinten salat sunat idul fitri maka dosa nu berhubungan langsung ka saha ka Allah Subhanahu wa taala teh seep sadayana ku eta warnani aktivitas amal ibadah nya mohon numawi sasi siam disebutna sasi Ramadan teh mustaqim minar Ramad dicandak tina kata Ramad naon ari Ramad naon hartosna Ramad teh ngaduruk kana naon kana dosa anu kumaha dosa anu hese leungitna dosa anu membandel nama ke membandel kitu kusabab diantepan diharehareukeun teu buru dibersihan. Janten upami urang terlanjur midamel kana dosa engal bersihan supados gampil ngicalkeunana dosa teh noda lamun baju urang ka nodaan
kotoran langsung harita kene dibersihan hese teh ngaleungitkeunana henteu teh hese kacepretan ku tahaneuh teu pira mandi antepan 7 tahunna dar asupkeun kana mesin cuci seuseuh leungit mah oh bawa 7 tahun kepoean ge hese leungitna nya hese leungitna kitu numawi saur Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannah. Kudu gaganjangan aranjeun dina menta pangampura ka pangeran aranjeun. Kitu. Janten kieu, Pak. Kangaranan dosa eta ku urang kedah ditebihan, kedah disingkahan, kedah ditaudan. Ngaranan dosa sabab sekecil apapun dosa upami ku urang teu ditobatan bari kena kana adilna Allah ngakibatkeun kana cilaka. Da dosa nu ngakibatkeun kana cilaka teh lain leutik jeung gedena lain. Tapi dosa nu dipidamel ku urang sanajan bari gede ari teh dipigawe mah jadi mamala mah ka urang. Oh, dosa nu jadi cilaka teh anu dipidamel ku urang sanaos bari alit. Leres. Henteu ditobatan kena we kana adilna Allah. Berarti ku Allah teu dinaon, teu dihampur, teu dihampura cilaka urang. Sanajan bari dosa nu kacida naonna, leutikna. Komo lamun dosa nu leutik teh dikeureuyeuh? Dikeureuyeuh, dikeureuyeuh mah Pak. Sehari segenggam naon? Tanah. Diteuneunan tanah tah ka pipir teh. Lila-lila mah jadi gunung. Sanajan bari sakeupeul-sakeupeul. Leres teu? Sehari selembar benang lama-lama jadi naon? Kain sakecelak demi sakecelak lama-lama jadi naon? Jadi situ gunung teh sakecelak. Leres teu? Komo deui boga anggapan ada urang migawe dosa teh anu nyaon ieu, ku Allah diampura, ieu ku Allah diantepan urang mah dispesialkeun ta eta. Nya. Antem we ka jongjonan abong kena ku Allah teh diturunan sih siksa teh diponis di dunia. Eta dosa leutik jadi naon? Gede loba. Penyebab dosa leutik jadi gede teh seueur kusabab dilaksanakeunana ku jalma alim. Jadi gede. Sarajan beringan sakali dua kali dilaksanakeun ku jalma alim. Diturutan pan eta ku batur setiap anu nurutan kaeta jalma alim. Jalma alim na meunang entah. Meunang setoran. Batakan upang gedena dosa ngabunuh teh putra Nabi Adam saha? Qabil. Nya. Pang gedena teh sabab setiap nu ngabunuh dosa adat teh nepi teh kadinya. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Jadi jalma alim mah jalma alim nusok make kopeah lah kitunya. Nusok make kopeah. Dah aduh. Mun baheula ka bioskop nya. Teu pantes ka bioskop make kopeah pan nya. Ayeuna make kopeah keur ka sigi teh sudah teh. Dilakukeun ku jalma alim jadi gede. Dosa leutik oge. Matak jalma alim mah kudu bener. Bahaya jadi jalma alim teh. Leres teh. Ieu dosa teh kedah ditebihan ku urang. Ngan di mana-mana urang terlanjur midamel kana dosa buburu naonan? Tobatan tong diengkeng, diengkeng-engke mah susah ngaleungitkeunana. Komo geus taihiang, taihiangan. Leres. Wa jannatin jeung gesat-gesut milarian pinaonan. Di surgaeun. Jadi geus ditobatan teh tamal ku warnaning amal kanaonan. Kahadean da al hasanat yudhibnas sayiat. Kasayan teh eta tiasa ngancur kana warnaning kanaonan. Kaawon, kaawonan. Ye mah antum we dosa teh ditumpuk, ditumpuk istighfar taramumul, boboro mah tobat malas ngelis tengah peuting ka Allah minta pangampura, maca istighfar oke. Okay? Ih, da eta mah wegahna. Ieu dosa teuluy dikeureuyeuh, rek teu loba kumaha. Hantem dosa teh bertumpuk, bertumpuk, bertumpuk teu aya nu disebut dosa leutik eta mah. Bari dosa teh berkarat-berkarat teh.
karat berkar berkarat hesek ngalengitkeunana tah ku Ramadan mah tiasa ical leres aya pan kokotor anu kitu sabun genul teu bisa sabun serbuk teu bisa nya ah colek komo bahkan mau pemutih oke teu tias teu tiasa leres diduruk memuruh puul pan hate mah leuwih tiasa batan besi ari kokotor dina besi mah disebutna teh naon karat pan karat mah teu bisa leungit ku sabun ku deterjen teu tiasa nya diduruk mah ical leres ngan anger nikis kana iman nya ngan anger mau disebut karate ngikis karena besi bahkan karena wajah bisa jadi itu seket naonana perkakas nak besi nak peso nak bedog nak leres antongwe antong ngandel ngandel ah beda lebaran iya ah dang bade Ramadan iya jadi duruk ke Ramadan oke can pugu kanaonan kaumur kaumuran leres ngan upama teama sapa panjangna tahun teh bebolokot teh urang teh ku dosa dina Ramadan nah, kembali sekian naon derajat urang teh kembali ka Allah Idul Fitri teh nya kembali ka Allah dosa tobatan tingkatkeun sagala rupi amal ibadah dina sasi Ramadan mangka sadayana dosa dina sapa panjangna sasi dina sapa panjangna tahun dina sabelas sasi seep sadayana moal anu nyesa. Jadi ulah nyebatkeun, ah dosa leutik kumpul, henteu. Jeung dosa badawan. Sabe dosa seep. Dosa nu hese leungitna teu bisa dikiparatan guna naon, teu tiasa dikiparatan guna naon, teu tiasa dihapus, dilebur guna naon ku Ramadan mah tiasa. Nah, apa eta teh dosa? Cik tadi oge, dosa ditumpuk-tumpuk sabelas sasi rek teu loba kumaha atuh. Unggal poe teh ka itu mencapai kana dosa. Ieu lain dosa leutik, ku dosa gede. Da dosa ditumpuk mah urang disebut dosa leutik. Nya, ningali karana sakali ningalina. Nah, dosa leutik eta mah. Leres teh. Ari unggal poe hantep di leretan mah. Bari eta mah dosa leutikna akbarus sagoir. Panggede-gedena dosa leutik. Dosa letih ningali numawi nginjak kana sasi sawah teh seep sadayana dosa nu langsung berhubungan ka Allah Subhanahu wa taala teh diduruk tekunaon ku Ramadan rengsek salat sunat Idul Fitri teh langsung sosolomon jeung babaturan jeung tatangga jeung baraya jeung warga-warga nya jeung kenalan jeung sahabat wah pokona mah nu pepenak kurang dipenta naonana maafna dipenta hampurana disuhungkeun hampunten itu sami ka urang sili naon suhungkeun hampunten siri ridokeun sili bebaskeun sili maafkeun leres sili suhungkeun hampunten sili suhungkeun ridona sili suhungkeun dilubarkeun sili suhungkeun dihalalkeun mangka dosa nu berhubungan sareng papada jalmi nu disebut hablum minan nas oge seep sadayana. Nah, eta anu Idul Fitri saleresna nya mohon nu Idul Fitri saleresna teh tah nu kitu nginjak kana sasi Sawal teh amal ibadah teh ditingkatkeun naek eta Idul Fitri nu saleresna nu mawi saur ulama laisal id liman labisa jadid walakinil id liman taatuhu tajid sanes pisan boboran kanggo jalmi anu nganggo serba naon. Weuteuh. Itu na weuteuh, ieu na weuteuh pamere TA THR TA. Leres. Sanes. Sanes kanggo nu kitu, tapi walakinil id liman taatuhu taji. Boboran teh kanggo jalmi anu taatna bertambah. Dosana seep. Leres. Mohon taat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teh kian meningkat. Dosa minggat amal ibadah meningkat. Kedah sapertos hileud. Hileud ning nu tadina mah wah sagala dihakan. Mun hileud daun teh mah nya, hileud cabe satangkal beak ku sorangan. Daun cabe teh nya. Geus waktuna puasa, puasa eueuh nu didahar. Nu ti heula sok dipigawe teh ditinggalkeun kabeh total.
puasa hileud sabulan Ramadan teh nepi ka kosong ning awakna teh leres teh pete sengehan jadi kepong-pong tuluy sengehan jang-jangan geleber hiber bisa ngaluhuran batur nu tadi nama ukur segala dihakan naon disebatna teh hileudnya gila ban beberapa awewe lalaki ge kayak ngabiri gidi ih gila pun gitu nya keur jadi kepompong di ngati banget di leret teh unggul nya teresep nah barang hasilna jang-jangan bisa naon terbang kupu-kupu lucu nya indah sadar ya pada resep tak kedah gitu eta ibarat Idul Fitri teh ibarat kitu nya ibarat eta aya ciri na jalmi anu Idul Fitri sareng anu henteu mana jalma anu henteu Idul Fitri masih kene bobolokot we kuarna ning dos masih kene kotor lamun urang awak urang baju urang masih kene kotor kablokan sieun teh iya tentunya tesian da awak urang diri urang baju urang pakaian urang kotor terus teh ala ledokan we tulu teureun-heureun leres teh dina salagina kotor mah jadi lamun urang masih kene bobolokot ku dosa berarti teu Idul Fitri teh dosa teh hantam di kareueuh teureun-heureun tulu ya di kareueuh berarti eta teh lebaran dah, lebaran. Ayo lebaran teh lulubaran tina dosa. Lebaran teh lulubaran tina dosa. Ngahapus miceun, ngicalkeun kana naon? Dosa. Mani we urang teh nepi ka bersih, ganti pakaian teh serba putih. Serba bodasnya rek jumaahan. Leres teh bersih segala rupa, tiluhur saujung ketuk deui ka handap saibas dampal sapatu. Di tengah sareng nusa gede mutu kabeh bersih. Amun aya nu kotor. Wani mah urang karena eta kotor, wani mah. Oh, nyalingker. Mapai karena jalan anu rujit nyalingker, Pak. Beri disingsatkeun segala rupa, bekanti embung-embungna naon? Kotor. Dageus naon? Geus bersih. Jadi jalma anu geus Idul Fitri moal wani migawe kana naon deui? Nah, dosa deui. Lamun urang masih kene hantem we wani migawe kana dosa, berarti tekungsi bersih. Berarti masih kene naon? Kotornya. Nah, mudah-mudahan sing Idul Fitri janten teu setiap jalmi Idul Fitri. Aya anu Idul Fitri aya anu henteu. Ngan lolobana mah jigana teh anu kumaha? Nu mudah-mudahan amin. Nu mawi aya ning doa taqabbalallahu. Nah, minna wa minkum siamana wa siamakum moga Allah nampi ti urang sadaya sareng ti aranjeun kana saum urang sadaya sareng saum aranjeun wa qiyamana wa qiyamakum wa ruku'ana wa ruku'akum terah situnya taqabbal ya karim mugi Gusti nampi karena ibadah abdi sadaya hezat anu maha loman minal aidin wal faizin moga Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun ka urang sadaya kalebet ka golongan jalmi anu kembali kana suci wal faizin sareng jalma-jalma anu meraih kana kemenangan kana kabahagiaan bahagia kumaha eta bahagia kumaha tuh kembali kana suci eta bahagia kumaha. Sebelah sasi urang kagoda, kabujuk rayu kunaon? Ku setan ngagugukeun panggoda setan. Ku sabab sumping sasi Ramadan, seep sadayana dosa urang meningkat amal ibadah kualitas keimanan urang rek teu bagja kumaha? Setan teh nepi ka ngabaung ceurik cek setan teh. Hayu kecape-cape sebelah sasi, sebelah bulan ngagoda si eta gara-gara datangna Ramadan. Beak deui seep deui kitu.
hese aya nanganaona ngagoda ngagoda nada dikir wae si eta kasaha kal ka Allah ceurik setan teh tak disebut hari kemenangan nya anu tadi nama urang tina 11 bulan eleh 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 ku setan teh nya ku sabab datangna sasi Ramadan anugerah ti Allah Subhanahu wa taala urang teh jadi meunang bisa ngelehkeun saha setan bisa ngelehkeun nafsu leres pan musuh urang teh kahiji nafsu musuh nu pan berat-berat napan ari nafsu mah di dina diri urang musuh dalam selimut eta mah kadua setan setan nomor 2 setan nomor 2 matak tong aneh mah oh, bulan puasa cenah ongkol setan teh di pan aya nafsu nafsu mah leuwih ti setan leres lamun nafsu urang tinggi muncak akal leungit akal teh berkurang turun namun jelema geus nafsu kan leungit akal teh sagala rupa we ngomong teh diomongkeun beres we ngomong geus wudu mah ngar tadi urang mah ngomong kitu nya era nya begitu leres teh asa isin teh urang rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Mabdi kirang langkungna si Mabdi nada dihampunten saseap-seapna billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.